A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ij'alu min sholatikum fi buyutikum wa la tattakhiduha kubura. Rawahul Bukhari. Sesuna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos ngadawuh, saur Kanjeng Rasul marentahkeun ka urang sadayana, ij'alu kudu ngajadikeun aranjeun kabeh ti dieu nyaeta urang sadayana nu ngaku iman ka Kanjeng Rasul, nu ngaku meyakini bahwa Kanjeng Nabi Muhammad adalah utusan Allah, jeung anu ngaku bahwa Allah Subhanahu wa taala pangeran urang sadayana. Maka konsekuensina orang yakin ka Allah, percaya ka Allah, otomatis kudu naon? Kudu percaya ge ku Kanjeng Rasul, ka Kanjeng Nabi, jeung kudu taat karena hal-hal anu diparentahkeun ku Allah melalui Kanjeng Rasul. Jeung urang oge disunahkeun jeung mentaati kana hal-hal anu dibawa risalah ku Kanjeng Nabi. Nu mana cenah ij'alu, tah nu ieu di antawisna ieu mah, di antarana ij'alu kudu ngajadikeun maraneh kabeh min sholatikum tina salat maraneh kabeh fi buyutikum di pirang-pirang imah aranjeun kabeh. Wala tattakhiduha kuburon, wala tattakhiduha jeung ulah ngajadikeun aranjeun kabeh kana imah, hak ti dieu teh domirna ka imah, kuburon kana kuburan. Kumaha maksudna ceuk Kanjeng Rasul? Urang di imah urang teh kudu seperti naon ngaranna teh, urang di imah urang kudu ngajadikeun tempat salat. Di imah urang teh hirupan, maksudna mah kunaon? Ku ibadah ka Allah. Ari salat ibadah lin. Nah, imah urang ku Kanjeng Rasul diparentah bahwa urang teh kudu ngajadikeun imah urang teh tempat ibadah. Tempat ibadah. Kudaon erek ku ngadedikeun salat. Salat sunnah kan di imah. Salat duhana, salat tahajudna sok dirikeun di imah aranjeun kabeh. Bahkan lalaki salat wajib anu 5 waktu, kudu sesekali salat di imah berjamaah jeung keluarga. Dikudukeun. Nah, sesekali tapi nya sesekali hiji mangsa meureun dina saminggu atuh sapoe di imah salat wajibna, tapi salat sunah mah lobakeun di imah. Sabab ieu parentah ij'alu min sholatikum fi buyutikum. Hirupan maksudna mah imah urang ku ngadidikeun salat, erek ku salat sunah. Atau maksudna mah ku ibadah nu lain, ku tadarus Al-Qur'an jeung lain sajabina. Wala tatakhiduha kuburon, jeung ulah ngajadikeun urang sadayana teh kana imah urang teh seperti hala kuburan. Sepi teh. Ari anu geus maot di jero kuburan bisa ibadah henteu? Henteu. Tah maksudna mah ulah tepi ka sepi teu dipake ibadah. Imah urang teh ya, imah urang teh pake ngaji, pake salat, pake wiridan, pake tadarus Al-Qur'an jeung lain sajabina. Nah, ulah dijadikeun okos kuburan. Heuh di kuburan geuning sepi, sunyi, geuman, keungan. Mun aya imah geuman jeung keungan eta teh berarti jigana. Imah eta tara dipake ibadah kosna teh. Nah, jeung mun bisa sok jeunkeun dina jero imah teh hiji ruangan keur paragi urang holwat jeung Allah.
Kan urang mah ngedesain teh imah, kamar, ruang tamu, ruang anu, tapi tempat eker urang kholwat ka Allah eueuh. Sakuduna aya teh. Kelikana geus baca kholwat jeung Allah teh kan di imah sorangan eueuh sasaha atau pergi salat ibadah jeung keluarga kan bisa lamun geus aya. Saribu nyieun kamar, nyieun WC, nyieun ruang tamu tapi nyieun ruang keur kholwat ka Allah henteu. Di urang mah salah henteu geus kitu. Bahkan dina bab cai oge asal-asalan ayeuna mah. Salah-salah. Nah asal-asalana henteu dipisahkeun antara tempat wudu jeung tempat modong. Sok didahrijikeun kamar mandi teh. Dahrijikeun kuduna sakuduna tempat wudu urang. Gitu kan bisi sasakalina salat di imah pisahkeun. Ulang hiji jeung tempat modal kades. Dipisahkeun. Jeung ayeuna mah dina nyieun caina oge geuning bak we kitu, nyieun kocoran henteu. Nyieun kocoran henteu. Kungsi kana harita guru urang sadayana apik teh. Abi bagir kan apa kan? Nah, pas nalikana berkunjung ka ieu masalah sahiji ustad, disebutkeun sa ustad da pasti bakal wau. Berkunjung ke salah sahiji imah ustad, pasti tinggali kamar caina teh eueuh kocoran. Bak kitu. Cek Habib Bagir teh langsung ngomong kieu, "Ustad dina kos lain ustad wae." Kayaknya tak kuduna bak teh di kocoran. Si madam jeung bak teh kulakanana. Nah kan aya bisik ngarah-ngarah cai eta kakeunaan najis saeutik teh henteu najis. Ari kurang ti 2 kula kan kata cak-cakan kan langsung najis atuh kurang ti 2 kula mah. Tapi ai kuloba mah cek karewasana kan. Asalkan syaratna anu tilu terubah warna, terubah rasa, terubah rupana, terubah ambeuna. Nah, kan masih keneh bisa dipakai susuci. Bersih keneh bisa dipakai bebersih. Terus gitu. Kadena model-model tembak teh kan kitu tah. Leutik geus segoliwak. Kolot-kolot baheula mah teu kos kitu. Kolot baheula barudak sia ieu teh si bakna teh. Tah ayeuna mah kan nyieun imah ge loba nu asalan sebenarnya. Teu mikih lah. Gitu. Ulah dijadikeun kuburan imah teh. Ayeuna ku zaman kiwari imah teh geus loba anu jiga kos kuburan. Kunaon? Ku wasilahna ayana HP. Di kuburan bisa ngobrol teh. Henteu. Pacekcok ngobrol teh. Henteu kan? Tah ayeuna mah di imah masing-masing teh geus jarempek tara loba ngobrol. Lanjutna ngome HP, indungna ngome HP, bapana ngome HP kan? Ngobrolna irah, interaksina irah. Kan eueuh interaksi di dinya. Antara budak jeung kolot jeung budak, antara salaki jeung pamajikan jeung salaki kan geus masing-masing nyarekal HP we di ruang. Ieu. Ku ayeuna HP geuning anu malas mah nu malas, tapi jelema aya nya. Nu malas gitu. Pamajikanna beli barang hakan ge Grab kana GoFood. Penyahoan bahwa masak nu jadi pamajikan teh keur nu jadi salaki teh ibadah nu luar biasa. Ya Allah ya Karim tah kos kitu. Maksudna jadikeun imah teh hirupan ku agama, maksudna dipake ibadah. Ulah dijadikeun kos kuburan sepi, sunyi, geuman ka ditu teh. Naudzubillah teman, naudzubillahi min dzalik. Kurahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Al-Bukhari Imam Bukhari wallahu a'lam.